Di mana teh? Terus belanja lah, ke tempat kemarin Aing belanjaan tuh. Oh. Bisa lah, Aing balik. Tede sih emang gelis. Cuma jutek doang jalan mana. Lamun tuh jutek mah, gelis jasa Tede sih mah. Aduh, nempo banget nak deket kia mah. Tekawawa, laju hayang ngeletak be. Pika bitaun soalnya kos buah jatah ke. Aduh, Tede sih, aduh. Naon sih Subek, tuh jelas amat senyum-senyum tuh puguh gitu. Waduh, Tede sih naon, nempokin banget aing na, gitu amatnya. Apa Tede sih terkagum-kagum, nempok kegantengan aing? Ih, bating nempok si Yabek, jeng ganteng. Di jelo jauh goreng, di jelo deket lebih parah. Rusak pokok nama Bek. Tapi Tede sih nempokin aingnya gitu amat. Antara kagum apa sihin sih nempokin aing? Sihin Bek aing maja nempok sih ya. Serem jasa banget nak. Si Bek. Senyuk kalau ngeraing. Itu teh, hampura, refleks. Tadi nyokot dompet Tede sih. Lah, modus sih ama anginnya, ha? Iin, toko tento. Bisa. Balik aing mah. Mata kerat lima lengan aing. Cekan kusia. Kok aing terbayang-bayang bengit tadi si bayinya? Emang nage gelis jasa sih tadi si mah. Cocok sih lamun jadi kebogo aing mah. Ya sebenernya mah seumuran tadi si jeng aing. Terus statusnya sarua deh. Aing duren, tidak keren tadi si jahe janda herang. Emang cocok. Tede si. Aduh. I love you forever lah. Apa nama? Tapi ini baru udah kemarananya. Tumben awati dia. Mending HS-kin lah. Sugan ngimpikin Tede si. Kelar pokok nama. Aduh. Wih. Aduh. Kumaha Des, maukah kau jadi kekasihku? Bebek Daek. Wah. Sudah kuduga. Pasti si Daek. Nges Bek, isin ih udah jadi gedean gitu. Nges, seker seneng pan bisa jadian sama kamu ayang. Aduh, bidadari surga. Gemes. Yang ngomong-ngomong, lapar tuh? Lumayan sih. Oke, kurang dahar yuk ke restoran anu mewah. Emang ayam Subek boga duit? Tenang, pokoknya mah. Kumaha, Daek tuh. Hitung-hitung, orang merayakan hari jadian orang. Atuh Daek lah, diajak dahar di restoran mah. Gaskeun ini? Gaskeun dong. Aduh. Heh, Tede si, enak nih yuk. Kok Tede si dah cicit sekelan yang sirup-urup? Nyaho heh, Tede si sehat apa entos sih yuk? Atuh sehat lah Benjo. Dak, dengekeun ya. Aing jeung si Desi geus jadian. Tadi mati dia. Innalillahi. Beneran teh? Heeh lah. Astagfirullahaladzim. Sadar teh, sadar. Tadi si istighfar coba istighfar. Kok Tadi si Daek sih bubogohan jeung siluman simet kieu?
Mae dan Sebenjo, aing ngomong lah mau seret baik. Nyaho, sirik lu kima yang. Oh bener yang. Nggak salah yang, orang dahar ke restoran. Ulah pedulikan, makhluk-makhluk tuh jelas iya mah. Ayo, tapi balik lah nyak sama Desi. Desi ngeksalin. Bila aku ke restoran pakai pakaian kos dia. Oh enggak, sayo atuh. Bye-bye, pasukan jobless sabun terkutuk. Aduh. Aneh, aing maju aneh. Geus katar kiamat meureun ieu Jo. Teh Desi bisa daek ngkasih eureup-eureup. Benjo ge, tidak habis pikir di luar nurul. Di luar nalar, Benjo. Ih, oh eta. Eh, nanti pakai ganding-gandingan segala. Nanti sih ada. Ya, udah jelas. Sia des, nek naon gandengan jeung ucing leuweung. Ucing leuweung sia. Sia nu ka ucing leuweung mah. Mang, mulai ayeuna si Desi geus resmi jadi kebogo urang, Mang. Eta sia, henteu salah dengge aing. Des, bohong kan ucapan sareup-areup. Atuh bener lah, aing jeung si Subek emang geus jadian karek tadi mah. Allah. Mang, mang. Oh, emang? Mana ikut naon? Yang, semua aja yang. Nyaho, bisa tinggalkan baik. Bisa kurang naon disalahkan di keurang. Bang, saya aduh. Wadip. Kunaan, Mang. Mang, Mang Dede kunaon? Sakit, dak. Sakit. Mang Dede sakit kunaon? Dada aing sakit, dak. Sakit tak berdarah. Kunaan sih, Mang, sebenarnya. Mang Dede mah kena santet meureun kana tip. Kena santet. Lain dak, aing sakit lain kena ku santet. Tapi aing sakit karena si Desi aing meunang si Subek. Oh, gara-gara eta. Oh, aing nyeri hate. Si Desi jadi si Subek. Kabarnya Mang, tapi kita nyangka si Desi bisa daik kakak Subek. Oh, aing kita nyangka si Desi bisa bogohin kakak Subek. Bogoh karena naonan meren, bagi naik kos tunggul kau. Aneh, aing mah. Sabar Mang, sabar. Nggak pula cerik baik, isin jangan sekolot. Nyeri dak, nyeri. Tenang Mang, Benjo boga solusi na, supaya Mang Dari ulah sedih deh. Solusi naon Jo. Mending Mang Dari ngedem baik, kawan. Itu siya jelemah dan itu modern aja Benjo. Nah, itu benar sih Mbak Benjo. Jelemah korkos kio di lalaga pan. Lalagaan Be, supaya Mang Dari udah cirik baik. Nah, dia ada cerang kirpa rucing, dia kena tatak ya kuen siya. Serem amat tak. Ya yang kopi nak. Aduh, repot-repot amat sih yang. Ento ih, enggak kan Desi ndak dandan heula. Jadi sakabel nangguan Desi dandan, ayo ngopi heula, oke? Okay? Oke, siap lah. Kongsi kira diinum kopi nak. Desi nak siap-siap heula. Oh, nges kira ditu dang. Dandan ujung menur teh yang pan ke restoran nih. Oke. Okay. Nah. Waduh. Kelar hirup ge. Kopi disuguhan ku ka bogo geulis. Asa di surga bae ieu mah. Allah, pangeran. Aduh. Oke, Benjo boga ide bagus deh ya, Mang. Lah, saya mati lok benar ide na. Eh, beneran ku ari mah. Dijamin tadi sih bakal jadi milik Mang Dadai. Mohon beri kasih baik deui. Ide naon? Mang Dadai pura-pura maut deh, Mang. Timbating, hayang aing. Mae dan sama Benjo truk benar. Eh, kadieu lah ge dengekeun. Kadieu. Kadieu bisi-bisi. Keren kan? Boleh dicoba, Mang. Ide bagus eta si Benjo. Tolong geus, Jo, dipake ku aing ide sia. Oh senangnya dalam hati punya pacar Desi. Oh seperti dunia Subek yang punya. Bek. Gawat. Naon sih? Menggadai maut. Innalillahi. Nu bener salah tip. Beneran. Oh beneran ke Subek, menggadai maut. Sahadak anu maut.
Menggadai teh. Innalillahi, kok bisa maut? Gara-gara terima dari Teh Desi jeung Kak Subek jadian, terus Mang Dadai kena serangan pajar. Serangan jantung, Bejo. Serangan jantung maksudnya. Waduh, kumaha ya, Yang? Tinyaho, bingung. Tunggu satu, Yang. Nempo Mang Dadai lagi yuk. Hayo atuh. Dak, di mana mayat Mang Dadai, Nak? Jadi itu aku lihat di jalan. Tas ya, parah amat sih mayat Mang Dadai digolekeun di jalan. Dan sama duaan, mayat Mang Dadai dihakan ucing naon. Mau dekeun ucing ge. Mau ngeuna ada Mang Dadai mah. Hong sayo, di mana itu Mang Dadai, Nak? Hayu be. Sayo. Hayang. Entar kopi lah ya. Ih, sayo. Nah, cing cing. Sayo. Teh, Mang Dadai na teh. Astagfirullahaladzim. Mang, Mang Dadai. Mang. Allahu Akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mang, Mang Dadai ulah ka maot, Mang. Ih, kalaupun Mang Dadai maot, lemur ieu tambah serem bae. Ojo, mantap kentayangan anu kusieu mah. Soalna paehna bisa dibilang paeh penasaran, Jo. Kok paeh penasaran, Tip? Olah, Bek. Soalnya Mang Dadai encan seput menangkeun Teh Desi. Yang, kumaha sih yuk? Nyaho, bingung. Teh, benjo boga ide teh. Naon? Coba Teh Desi bisik-bisik ngomong ke celi Mang Dadai. Terus Teh Desi ngomong bahwa Teh Desi bogo ka Mang Dadai jeung Teh Desi daek jadi kebogo Mang Dadai. Bung amat Benjo. Teh coba teh sugan be ai Teh Desi ngomong kitu mah Mang Dadai hirup deui. Teh please teh, ieu mah demi nyawa Mang Dadai. Atuh geus paeh jelema nageh moal bisa hirup deui. Geus Yang, gara coba heula be karunya Mang Dadai bisi paehna penasaran. Tapi Yang. Kadige. Daek teu ngomong kitu ka Mang Dadai. Oge. Alhamdulillah. Oge segera ngomong ka Mang Dadai. Karunya Mang Dadai sugan be hirup deui. Dai, hampura aing nyah Dai. Sia hirup deui ge. Lamun sia hirup deui aing Dai ko jadi kabogo sia. Tapi Bang. Komot deui. Ada si tega ngeprank Mang Dadai. Ngohoon ne. Geus ganing salah. Aing ge nyaho kok Mang Dadai mah cuman pura-pura paeh doang. Tuh, jantung nage masih dag digdug kene. Geus mal katipu kami mah. Geus geureuh hudang sia Dai bisi didoakeun paeh beneran sia kuaing. Nyaho. Dek nipu bae sia. Des, aing teu bisa hirup tanpa sia Des. Aing teu rela sia jadi anjing sireup-hareup. Mang Dadai teu rela. Aing teu rela dunia akhirat. Geus Yang, kagok papanas Mang Dadai. Kumaha lamun aing menta bukti cinta ti sia cium bibir sia. Ajeun ulah. Heuyeuh hayang mah. Wow. Mang, tempokeun ieu mah nya. Aduh. Jojo perum jo tutup mata. Geus kana sih mah. Sakit tak sakit. Kalatip, kasobek kunaon sih? Ceureup-eureup mah nyaho aing jojo. Manehna keur ngimpi mesum. Tah. Yakin aing mah jo. Manehna keur ngimpi ciuman. Ciuman. Cuman yang saha ge? Ja perasaan moal aya nu daekeun dicium ku kasubek. Ja sungguh tegay bote garing. Ciuman yang kebo meureun jo. Tah bisa jadi lah ciuman yang kebo mah. Jo, mending kurang si subek belangkeun yuk kacai. Gaskeun. Tapi kasubekna mantak udah moal ge. Moal jo, nyimpi kos kitu mah. Hayas ke tibra jo, mah kerasaan kurang digotong ge. Bagus aja ge.
Mau aing keur nangguna mimpi malah dikajeburkeun ka cai. Ieu meureunna anu ngaranna mimpi basah teh kos kieu. Aduh aing mah aduh medan medan malah kos kieu endingna. Wedak geun aing.